Anu bertanya Abah Haji, Abah Kiai yang terhormat, saya tinggal di kontrakan yang fasilitas airnya sangat terbatas, bahkan dibatasi. Luas kamar mandi juga sempit. Setiap saya mandi junub, mandi besar, saya hanya menggunakan 1 ember air. Pada saat air saya siram ke badan, ada beberapa tetes air yang mental dari badan ke dalam ember. Bahkan lebih sering lagi air yang ada di jari tangan jatuh ke dalam ember. Pertanyaannya, apakah mandi junub saya sah? Terima kasih. Ulah junub-junub ya. Geus ulah mandi-mandi, ulah junub-junub. Wah, ternyata mah kebutuhan Kiai. Kebutuhan hirup. Mandina nu rapih tetep walaupun kumaha diserahkeun deui ka urang. Eta mah ngaranna taktikna. Praktek mandina diserahkeun ka urang walaupun sempit, naon salahna lamun emberna dikaluhurkeun. Nah dulu babari teh pokos kitu mah. Ieu masih emas bodoh ieu mah. Si emas bodoh teh mah tuh dikaluhurkeun emberna bila perlu liangan emberna. Sok gerage. Ya otak teh mah payah. Nyun pertanyaan sih kos kieu. Ngisin-ngisin awak ini udah kadedat jadi ayah itu mengarana saya tono itu kaluhur kan liangan dengan diurang mal ngecer kaluhur ya tama diserahkan ke orang masing-masing. Mendak hati-hatilah ketika orang mandi junub, cara nak diserahkan ke orang. 2, Pak Kiai, saya mau nanya apa hukumnya melaksanakan kurban sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak. 2, apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Apa hukumnya? Iya kena lain buat menanyanya. Apa hukumnya kalau kita pinjem motor orang tapi rusak, apa wajib itu ganti apa tidak? Atas penjelasannya saya ucapkan banyak terima kasih. Nah, kos gimana tuh kudu kukulak wajib pendik ya mal beres ya mah. Soalnya pertanyaan kos saya silakan wajib pendik mal beres. Hukum melaksanakan kurban sunnah, hampir wajib muakkad sunnah. Sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak, ai korban merenjang nyana, ai akikah jang anak. Eta mah dipilih we ente endek korban endek eka sabodo ente. Acan endek ngekahan anak bae jadi acan korban kula we masalah. Terserah tuh kos gitu. Dek ngekahan anak bae ti heula mangga. Ndek korban bae urang teh lama enggak nu bagus mah korban ongkoh ekah ongkoh itu kudu caritakeun nya ge itu ieu lamun atuh sieu kumaha sih embe na 2 beres urang korban urang hiji anak ekahan beres mun teu boga cenah embe na teu boga hiji-hiji acan ulah ngomong sia kotok bae kotok jago pencit bakakak ku urang nu ngadaharna urang deui niat kula korban ieu kotok aju di daharna ku urang deui beres aduh dur pet. Kemudian apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Nunda korbanna saha ye? Maksudnya duit saha ye korban? Kos kiamat pertanyaanna, pan korban teh meureun nu bogana. Nu boga duit pamajikan atau pamajikan. Nu boga duit salaki itu salaki. Hari ieu mah apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Duit nu saha? Maksud dia ada beredaran duitnya nak dek korbanan pemajikan gitu meren. Ya hanya hoan sih gue.
jadi duit salaki tapi ngorbanan pemajikan nya anak encan korban masalah kan kudu bebeja lah ka pemajikan kudu bebeja neng dek dikorbanan ku kulo anu kula dek dipencit dikorbanan tau mah dikorbankeun ngaranna korbanan teu da kula ridho atuh geus kitu masalah. 2 nomor katilu apa hukumnya kalau kita pinjam motor orang tapi rusak apa kita wajib ganti tergantung injemna. Zaid pinjam motor sama Ki Umar dari Pasar Kemis ke Cikupa kemudian dipakai ternyata sampai Pasir Gadung stepnya copot step nah balik deui atau lanjut ke Cikupa cuman dipulangkeun deui setelah Cikupa dalam keadaan step copot teu wajib ganti Zaid pinjam motor dari sini ke Cikupa dijelaskan dari Cikupa ada encang saya mau ke rumah encang saya belah kiri ada encing sebelah sononya encong encing sudah bisa ada segala encong nah mau ke rumah encang saya ya boleh berangkat dari Pasar Kemis mau ke rumah encang di Cikupa sampai di Pasir Gadung motor kempes nggak bisa dipakai akhirnya ke rumah encang juga jalan dari Cikupa motor dituntun sampai Pasar Kemis dalam keadaan kempes nggak wajib ganti nggak wajib ngompak nggak wajib kalau mau mah dia ngedorong dari sono ke sini nggak apa-apa ya Waalaikumsalam motor kan kagak ada suaranya didorong loh kenapa emang kempes makasih ya Ki Umar di si anak blonde ya lu dari Cikupa motor nggak nggak ditungangin ya kagak kasihan motornya kempes itu lu nggak punya pikiran emang di sana nggak ada kompak kagak lah mau dibalikin seperti adanya aja tidur akatin naon jadi lantaran eta ginjem di Pasar Kemis ka Cikupa nginjem berarti diizinan ketika diizinan berarti mau rusak mau enggak wajib ganti izin kan itu wajib Zaid nginjem motor di Pasar Kemis ka Cikupa sampai di Cikupa kuki Zaid dipakai ka Bojong. Nah pas perjalanan Bojong Cikupa rusak stepnya hilang copot. Nah begitu dikembalikan ke Ki Umar nanya ini stepnya kemana copotnya di mana antara Cikupa Bojong. Nah lu kan minjemnya ke Cikupa iya terus dari Cikupa saya pinjam ke Bojong mau dilanjutkan ke Bojong itu yang dari Cikupa ke Bojong mah gua kagak izin bego gua izin juga lu dari Pasar Kemis ke Cikupa nah kalau ini step hilangnya dari Pasar Kemis ke Cikupa gua nggak tanyain dah udah gua ridho tapi ini hilangnya dari Cikupa ke Bojong itu kan lu nggak ada izin dari gua wajib ganti pas gitu bab pinjam meminjam telah selesai dibahas nanti diulang kembali kalau Haji Pendi panjang umur iya datang di nyon teh tak bab eta tah ngaranna geus karolot atuh ngaji ieu nggak ngaji karena Allah ngaji malah tuh sakadar naon kitu ngaranna supaya naon ngaranna ngaji teh ieu mah micen kelesuan doang kelelahan daripada di rumah nongkrong mani ngaji bagus eta geus kitu ngan kurang pol doang ieu kumaha mohon
Mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tambah kos gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama ayah, lamun pamajikan tita sholat teu daek baek kawin deui beres. Geus sama kos kitu mah. Atuh hese teh nobatkeun orang juga dan orang lain, puguh sorangan ge hese tobat. Komo nobatkeun batur. Lalaunan titahna ancam kurang. Neng kakak geus sabaraha kali kita sholat bae ka neng, tapi neng teu daek bae. Awas kakak lamun neng teu daek bae kakak deuk neangan deui nu daek sholat. Ayo kumaha? Lamun neng teu daek sholat bae kakak deuk neangan deui bae nu daekeun sholat. Sakitu bae tah mah. Nyandung burung geus cenah da. Nyaho teuing teh mah ngaranna naon da kos kitu. Neangan nu daekeun salat, sugan bae rada daekeun salatnya. Hese nobatkeun pamajikan. Sebab awewe mah tercipta tina tulang rusuk sebelah kiri anu dihandap bengkok. Cak Kangjeng Nabi. Bengkok bae awewe mah, lamun kurang dilempengkeun sakaligus potong. Lamun diantep bae kurang bengkok bae. Awewe teh. Nasehatan kurang sekaligus aju bae tolak bae kula maka yes tolak bae kula maka beta ngaranna peupeuss nu kitu ngaranna lalaunan kuduna tuh sebab lamun diantep bae bengkok bae awe tah jadi geus aya ti ditu da ti Kangjeng Nabi awe mah teu bisa dinasehatan hese nya nama komo ku salaki nama dinasehatan ku salaki asa ngalojokeun cik eta lu hatak kudu dibawa ke pengajian tek di dasatan ku salaki coba ge di bagahan abi amil bae amil yo ngaji amil ayo lamana lawamila pinawi mi'atu amilin waruan sira matu ge sadun pirang-pirang amil lamun mawi ku 100 amil artina naon Kak artina sanyana amil dina ilmu nawa teh 100 100 loba amat merenang nang kabatur mah teu sakieu cak cenah teh ya. Ieu mah kakula bae pamajikanna teh hayang aing. Ngaji si kitu. Anu bebeja ka anak bapa sia magahan aing. Kunaon atuh emak pajar 100 amil loba amat. Nya nang kabatur mah meureun nya 50 nya 20. Teu beres. Pokona magahan pamajikan moal beres bae geus. Kudu dikabaturkeun bae. Lah kabatur sia ngajina. Lah kaing. Pajar ngalojokeun. 100 amil beti dituna heuy. Nah, henteu. Hese howe bae. Tek lalaunan. Kedua, bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu? Sedangkan suami merasa takut dan malu kepada Allah. Bohong sia lain ke Allah kanyana sieuna. Sia takut kepada Allah bohong. Sedangkan suami merasa takut kepada Allah. Lah lain. Kanyana sia-sieuna. Kajawan sia ku aing. Terima kasih hamba Allah ngaranan deui budak lah. Je, orang nu ngana pakahan, orang nu nginkeun imah, orang nginkeun mobil, manglikeun mobil, kudaot urang sieun kanyana. Je, urang nu ngana pakahan, urang nu ngaimahan, urang nu manglikeun mobil. Tah pake kunaon ketika urang rek nyandung sieun kanyana. Itu urang nu bego kan eta. Je, itu urang kurang lempeng sebenarnya mah urang. Geus jarandong kabeh. Maksudna lamun geus mahi mameujeuna salah nyandu rasakeunana ku diri sorangan mun diri sorangan jadi rangda
ketika orang rumah tangga neuli batur aya rangda haju loba anakna karunya mah tetep teu boga salaki coba mun aing kos kitu kuduna tuh ye tuh akur bae sia mah amun aya wewe boga anak 3 atau 4 yatim haju teu boga salaki tah ragap dada urang tah cek awe beu mun aing kos kitu meureun aing geus sedih. Geus satu bebeja ka salaki ka tuh urang da aya yatiman karunya amat. Ayo ka ibadah mah mumpung hirup ayo tah. Asana tararis dunia geuna. Tararis dunia itu geuna. Nya boro-boro kos kitu aya anak yatimna 12. Hajunya nana geus teu usaha susah. Aya nu mikah hayang, wow, ribut. Tetepan karunya, anakna karunya, yatim. Entah kaya teh sok lalaki teh, karunya mah teu budak yatimnya dibere, mana yatim dibere. Nyaon ku pamajikanna, yatim. Kamari ngobrol jeung mana yatim. Atuh ku batu ngobrol atuh yatimna di dinya. Teu hayang aing. Yatim malulu. Can karuhan can naon geus baderdor. Can naon geus wara eta awewe. Bab diciptakeunna ku Gusti Allah turang rusuk kiri anu bengkok. Jadi urang mereka anak yatim bae ge nya nama suuzon bae pajar urang bogoh ka mana bae. Eta kos kitu teh. Urang mereka nini nya nama geus bae. Lah mereka nini. Eta kan karunya boga incu nya. Je aing jauh ge henteu ka incuna. Kajen kuku mage semeran nini wae. Cenah teh apa? Harepanna mah ka incuna. Sajauh-jauh coba hayo. Jauhnya sapan. Ti makolot ka incu. Aya teh ngahalangan sedekah nu geus kitu ngaranna. Eta mah bengkok bae teh hararese. Carana lalaunan. Lempengkeun sakaligus potong. Gekhak bae di imah tangga teh. Anakan sih terus. Ngan hak-hakna ieu teu kuat pan. Nah, lamun kurang diantep bengkok bae oe. Geus kitu ti Kangjeng Nabina. Geus kudu kubatu lalaunan ngalempengkeunana urang cara lalaunan insyaallah mun lalaunan mah. Lalaunan boro-boro sagede urang, sagede Kangjeng Nabi be. Kangjeng Nabi teh lamun keur diuk dihareupeun imah inget ka Siti Khadijah di Madinah. Khadijah pohara amat. Hiji nya nama berjuang teh lain lalagaan ngadorong berjuang. Boro-boro dirina hartana, boro-boro hartana dirina ge pohara dititah pake berjuang. Kemenang saminggu Khadijah inget ngenang deui ke sabulan ai keur inget Khadijah kadang ku Siti Aisyah di tukang pan ngomong nembalan Khadijah yo Aisyah yo Khadijah geus eueuh diomong-omong ieu Aisyah yo geus aya di ditu pan Kangjeng Nabi teh teu nembalan senyum bae Kangjeng Nabi teh pas kitu tangan nya nama teu kebel aja teh kebel hampura sekira teh ya Rasulullah ngaranna ge awewe ieu tuh di urang mah pentilok men hampura eta doang sebelna kos gitu doang tilok aya ti Siti Aisyah mah aju men hampura henteu kebel aju ngalendot ka Kangjeng hampura ya Rasulullah ngaranna ge awewe teu da naon ceuk Kangjeng urang mah men hampura tilo naon tilo aju bae tak bae para ranas di mah. Nah iyalah bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu. Nah caranya pelan-pelan nasihatin lalaunan. Neng geus salat encan. Aya kene waktu ieu neng tenang we nya heueuh Kak. Paling ngeunaheun kadengena urang. Ngeunaheun kan. Mun kitu mah deuk sia-sia dikira salat teh goblok beureunanan. Geus mulai geus lah. Kembalikan saja aku ke rumah orang tuaku. Pulangkan saja. Beres.
Nah coba lah gitu misalnya encan kak jam seberapa emang iya jam hiji lila kene ieu teh tenang bae geus saya teh jam 2 geus neng encan jam 2 sajam deui neng karena neng lah jana ge nginaheun jadi tergantung urangna sebenarnya tergantung urangna engke ge nyana ngintip ka urang asal urang can salat bae kang salat kak males nih kajah leli kebal kene ieu cek jana ge tuh jadi geunaheun kan ulah dianggap berat urang nangan nasehatanana jeung syahadat teh lah urang nasihatna asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah aing bener teh dengan nasehatan bisi nganasehatan batur horeng urang ge henteu bisi kitu doang fokus urang ngalarang nonton TV ka anak nonton TV bae sia urang ngawasok atuh seuseurikeun ku anak ge cek jana geus kitu amat sih abah blon langsung nyebut belon kaing atuh ka aku lah ulah ai abah terus bae teu tah basar wajeng nu kamari teh ya ai kebo mah ngan seukur dauna doang ngan goblok teh kebo maling tangkal dangdeur boh heuh khusus wow dipaling yo coba urang cabut tinggal jak kebo goblok tolol jak kebo aing mah dauna doang ai sia saya suka segitu doang ulaika kal an'am bal hum adall gitu pamajikan lamun ku urang di lalaunan kan jam 4 udangkeun neng udang opat karakterim kan kayak sagedeng deui geus urang biasa ka masjid balik di masjid ka udangkeun deui kan neng geus jam 5 lewat neng oh jam 5 didalekeun we ka urang neng jam 5:30 neng geus ulah salat neng nyeun kopi kakak we neng kirain kan ka hate nyana neng nyeun kopi bae neng geulana kakak teh HSD teu kudu salat geus giat cenah teh nyeun kopi mah giat malam atuh si Mbak geus aya di hareup si Mbak tuh giat cenah ge udah paling ge barang ngerit nyekel gelas mending salat teh bae neng di kakak mah gampang ngopi bisa sorangan ieu tuh kan geunaheun kana hatena atuh ieu mah sapu dikit salat sia salat hayo salat lain kitu ka awewe mah bow embe ge lumpat gitu tuh jadi carana doang ka awewe pertanyaan selanjutnya banget sih pertanyaan. Saya baru bertanya di kampung saya telah berdiri sebuah masjid yang cukup bagus di atas tanah hibah dari pemerintah. Kan tetapi ada beberapa orang yang berpendapat apabila sholat di masjid itu tidak sah dan tidak afdol karena bukan tanah wakaf mutlak seorang. Pertanyaan saya, apa perbedaan hukumnya itu antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Sekian dari saya, jamaah pengajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setan meureun ieu. Jamaah pengajian doang teu make ngaran nyana. Jin lah kira-kira. Saya mau bertanya, ieu urusan pertanyaan apa perbedaannya hukum antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah? Kieu. Salat di masjid atau di mushola dipersilakeun lamun aya izin tinu boga jelema nyieun mushola kemudian diizinkeun mangga beusi rek sarolat di dieu hek meunang urang salat di dinya tapi lamun encan aya izin teu meunang kecuali tanah tersebut eta diwakafkeun dulur kabehan kula ieu ngawakafkeun tanah jang mushola berarti bebas tuh mah sebab lain nya anu Allah lamun dihibahkeun mere tamangarana kasaha merekna lamun tanah hibah kasaha merekna kasaha kaki Umar kaki Zaid beda lamun hibah kudu aya jelema nu dihibahanana lamun wakaf eta teh kudu aya nu narima wakafna ngan ai wakaf maka Allah ai hibah majang ka jelema
aya jelema nyieun musola tanahna dihibakeun da jang Ki Umar selama Ki Umar can ngajual mah atuh terus bae salat masalah lamun dipersilakeun pemerintah mah kan teu boga tanah nagara kan urang nagara mah nu urang mana pemerintah mah kan kewenangan ngurus selamanya ngajabat jadabat teu gablek teu naon mantak jana diuk di kursi eheng-ehengan eta eureun bae tanyana jadi DPR nah tuh ditinggalkeun da kursi ulah babanggaan ku kursi jadi bupati kikieuan bae di kursi asa jadi raja koang-koang tuh ulah aja lain kursinya anak teman nu rakyat eta teh nu kos kitu mantak di demo ku rakyat sebab nu rakyat demoeun sebenarnya mah itu kene gubernur gitu kene presiden emang istana nu saha nu rakyat nang milih rakyat dijenengkeun ku rakyat nu mantak dari rakyat untuk rakyat naon deui tah hiji deui kana oleh rakyat kepada rakyat untuk rakyat eta nu rakyat kabeh nya nama kewenanganna ngurus selamanya ngajabat ge lamun teu di demo beres geus sakitu nah kuari pemerintah daerah nyana kuari mengizinkan tanah tersebut untuk dibangun masjid untuk dibangun musola nah eta tanah nu saha sebenarnya tanah nu saha nya nama jadi pemerintah encan sah tah jadi wakafna ongkos di perumahan aya pasok-pasum nah eta teh lamun dijieun masjid can sah lantaran nu saha eta tanahna geus ku teh sah lamun Jumat di lain wakaf ai salat mah sah ai Jumat mah kan teh sah beda salat Jumat jeung salat biasa di tanah hibat mangga di tanah pribadi asal dipersilakan untuk salat umum mangga tah di pabrik jangan nyieun setiap karyawan yang mau salat silakan di situ tuh lo sama dipersilakan kunyana lamun aya jelema nyieun mau salat ini mah untuk keluarga nu lain salat di dinya doraka tinggal gitu doang nah lamun diwakafkeun ngaranna geus masjid jame jadi setiap masjid anu geus diwakafkeun ngaranna masjid jawe nah eta sah pake Jumat nah lamun Jumat di lain tanah wakaf teu sah kuari kumaha lamun pemerintah mempersilahkeun nyieun masjid eta tanahna heula nu saha tuh kan ieu teh kawakafkeunana teh kumaha kan aya wakif aya mauquf alaihna al waqfu ala masyaratul waqif tah berarti kudu jelas milik dah heula milik saha ja pemerintah bantu bogaeun pemerintah bantu bogaeun milik saha itu kan gitu nah kumaha lamun model tanah gambrung teh seperti tanah mawat lamun dipikih mah nah masyarakat dipersilakan untuk mengelola kemudian lu ieu mah ye dimiliki ku pemerintah nah setelah dimiliki ku pemerintah jang kepentingan rakyat wari cak pemerintah ieu mah yuk urang babarengan urang jadikeun wakaf masalah urang jadikeun wakaf ieu mah ye tanah mawat tadina nu boga nah ieu diolah dikelola ku masyarakat ijang kepentingan naon jang kepentingan masjid kepentingan kantor kepentingan dan lain-lain sebagainya nah iya untuk kepentingan masyarakat urang jieunkeun masjid jame jadikeunlah wakaf masalah ka rame-rame masyarakat kos kitu ceritana nah jadi ieu mah pertanyaanna apa perbedaan hukumnya antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah itu jauh beda wakaf mah diwakafkeun jang sesuai jeung tujuan wakafna wakaf masjid, wakaf musola, wakaf pesantren, wakaf majelis taklim, wakaf tanah teu meunang diganggu wakaf kuburan teu meunang diganggu gugat sesuai jeung maksud wakifna ai tanah hibah teh pemberian dari pemerintah nah lamun diberi pemerintah memberikan tanah dipersilakan kasaha ieu merekna ieu kakarak wakafkeun udah jelas lah itu. Nah, sekian dari saya jamaah pengajian. Wallah.